Rek ka mana sia? Tunganjang lah emang geus boga kabogoh emang sia jomblo bae. Ah, percuma boga kabogoh ge sia mah. Rek ngajajanan kabogona ge kuat ngajual sendal ka sia ka aing. Ulah ganeng sia bisa kadengin kabogoh aing. Eh, geblak sia bejakeun sakali sok aing ka si Nisa. Ulah ulah sia yang naon selalu biar ngasih Nisa. Odading lah kadiakeun sakeresek mah. Odading naon aing nyaho gento. Manya sia teu nyaho eta nu keur viral ayeuna teh odading. Anu video na lain. Odading rasanya anjing banget. Eta sia nyaho, geus segera belikeun ka ditu. Bungah aing boga duit gento. Enggak sih aing bejakeun ka si Nisa. Ulah ulah. Sia yang naon ayo. Geus lah, aing ka ditu capek lempang mending akep aing ayo. Tuh geus ayo. Aduh, hirup ieu kieu teuing nya, teu beurang teu peuting. Sungguh ku terpuruk dalam lamunan. Beraan, gangguan lu aja berat sia. Geus lah dia capek. Geus lah aing rek masih Nisa aing non ngakep sia. Oh geus jung lah. Atuh ulah di lamunan bae boh, geura beunangkeun si Nopana. Jiga batur tuh, supaya aya nu ngingetan dahar. Kudu diingetan ki, wancina lapar mah daang. Atuh lain deui boh diingetan ku kabogoh mah. Dahar jeung sop daun jeruk ge ngeunah sia. Nya ki, sia teu ngarukun. Daun jeruknya di sop ngeunah. Atuh sop daun jeruk nah boh, pake daging kebo setengah kilo ngeunah geura sia ge. Si gebleg atuh meureun. Ki, aing ka dieu lah, ngeluyur heula sugan ka pang si Nopa. Oh jung lah. Nop, cik aing mah karunya itu si Emboh. Tarima be padahal mah geus ngudag-ngudag sia be. Non salahna mencoba-coba. Ran, cinta mah teu bisa dipaksa. Langit masih caang, jalan masih panjang, kebahagiaan pasti datang. Lah, so bijak. Sia karujak. Hayo ngilu. Ngarujak deui ge. Neng, emang toge bisa dirujak? Sekalian tuh, kumaha mang rujak bakal cau. Eh, itu nyambung amat ngarujak si jeung gehu. Layanan beran ku sia aing mah lieur. Kumaha mamang be lah. Eh, gelis-gelis ngobrol tuh nyara rambung. Eh, kena nih di dieu ah. Nop, ka dieu cuk jeung aing. Supaya nyaho sia, sakumaha gedena cinta aing jeung ka sia. Kunaon sih sia hayang ka aing bae pan awewe loba meureun. Emang awewe mah loba, tapi hati aing mah keukeuh hayang ka sia. Inget boh, rasa sia ka aing mah cuman saukur rasaan. Hei, tutup termos ke sia diuk jeung aing. Kumaha gawe tes menang can sia? Boro-boro menang naik ge lieur. Geus lah emang moal gawe, jaga gawe mah capek. Atuh sia engke moal kawin-kawin meureun jeung aing. Kumaha prakna be sia ulah riweuh. Heuh ge lah nu penting mah urang susah senang selalu bersama. Awas sia ulah nyenat aing boloksor. Heueuh lah heueuh. Sia kudu percaya ka aing. Heueuh lah aing percaya ka sia da moal aya nu daekeun deui ka sia mah selain aing tutup termos. Bisa, balik di mau nyangu. Lah, ngageungu bae. Tutup termos aing baliknya. Oh, jauh aing rek balik. Eh, Gus, sia rek ka mana? Percuma ku aing dijawab ge, sia mah tara nyambung, buang-buang waktu. Gus, aya sia jeung naon ngala batu? Tuh bener bae, sia mah teu nyambung. Wah, Gus, ngala batu mah bari mawa karung. Jamual meureun ku sia dikandung mah. Sia ku aing kudu di karungan mah. Oh, jung. Dasar bolot, bolot, ampun aing mah. Kukuring ditutup ku anjeun dibuka, buka tutup lesot engselna. Kukuring ditutup ku anjeun dibuka, buka tutup leungit koncina. Dobrak ku aing lah bagong. Woi, rek ka mana sih, Bo? Ayo, sini kilu mal, modal. Beli dodol ka mana? Ka toko bangunan. Emang bisa dodol di sanguan? Tuh, ti kebo ku sia sanguan. Oh, saya kereta lah pijung, erek meuli mah. Aing balik lah ka imah, tunduk. Celak di dieu, celak di ditu. Aing ngala gue teh dipikir-pikir doang teh kotok bae gen celak di dieu, celak di ditu. Eh, tambung. Kuring ditutup, kuring ditutup. Eh, Aisyah nyeunah sorangan. Lieur aing mah nempa baturan aing mah kawin deui kawin deui. Aing mah kieu-kieu bae keneh. Sarua aing ge kitu mah. Ah, puguh sia geus jeung si Embo, bisa bae. Eh hei, si Embo mah lain kabogoh aing. Fans aing nu aya ge. Ya, musim-musim hujan kieu cocok segera kawin jeung si Embo cek aing mah. Kira boga anak, kira boga incu. Woi, aing ngomong ngaca. Ajib, kata-katana sia saeutik tapi nyelekit. Wah, aing arek ka dieu heula. Bae. Ripuh bogohan kanu teu bogo mah nu aya hate aing jadi rapuh. Action. Lah, percuma sia mah boga kabogo ge. Rek ngajajanan eh bener sih. Lah, percuma boga kabogo ge sia mah. Rek ngajajanan kabogohna ge kuat ngajual sendal kan. Action. Odading lah sakeresek maka dia ke. Odading nyaon aing eh. Action. Manya sia teh nyaho, eta nu keur pira. Ih. Action. Sungguh terpuruk dan dan. Action. Sungguh terpuruk dalam lama lamunan. Action. Sungguh terpuruk dalam lamunan. Sungguhku. Action. Sungguh terpuruk dalam lamunan. Action. Sungguhku terpuruk dalam lamunan. Action. Sungguhku terpuruk dalam lamunan. Tah eta bagus eta kitu. Action. Sungguhku terpuruk lagi. Action. Sungguhku tur Sungguhku terpuruk dalam lamunan. Siap. Terpuruk lamunan. Nah. Dalam lamunan. Siap. Action. Sia menteng ngarukun ki, nya daun jeruk ngeunah. Sayu. Action. Nya nya ki, sia menteng ngarukun. Action. Sia menteng ngarukun. Action. Supaya gede nah, supaya di. Action. Supaya supaya. Mobil tuh. Geus bae tenang. Action. Kumaha gedena cinta aing jeung sia. Action. Geudeung ceh. Action. Supa geus ye kumaha. Action. Sok launan beo. Heeh. Perda harus. Sok action. Action. Supan. Action. Sok kumaha gedena cinta aing ka sia. Action. Siap. Action. Sok Sok kumaha gede. Action. Sok kumaha gedena cinta aing jeung ka sia. Kedeung ge sok. Sap. Sapu. Nunjuk itu naon. Action. Sapu. Sapu. Action. Sok kumaha gedena cinta aing jeung ka sia. Action. Kedeung. Oh, encan itu. Action. Nah, cek aing mah karunya itu si Embo. Ngudag-ngudag sia bae. Karu tuh gede ah.